lulus bantun jeng tumbuh buah serena nada banyak sen acara bade di kawitan pangersa calon pengantin pamegat diwah rombongan jagong tuhur menamunun haturan wilujung sumping di sugeng ing pucu tempat anyar pangharapan sarakan ker kahirupan kulawargi calon pengantin istri bisi sejaluhan jelu silanang honcewang sumangga gerahayak calon pengantin pamegat niwah rombongan. Tawis penantian tetamu tanda kamamet kadudeh, tawis asih tika kasih tanda tresna kanyaa. Mangga gerak kalungken eta mangle tawis pangrurum hate perseka kabersihan mana. Haturan wilujeng sumping ke calon pangantin pamegat niwah rombongan salam langsung tutut gunung keong rema sumangga gerake calik. Cinta Kang Muhammad Ridwan Hermawan putra terkasih di pasangan Bapak Deden Komar Hermawan kali Bunung Kadija. Para hadirin miwah para tetamu sadayana khususna ka calon pengantin pamaget Kang Ridwan. Bari raos emutan singkuring pamali mun dilami-lami tekedah dililalila. Nu dianti-anti kita tadi didago-dago tibareto ayeuna parantos nyampak. Sok sanaos sami surti sami uninga maksadna nanging kanggo nyumponan tindak tanduk tata titi duduga prioga manusa anu parantos dipaparinan manah rasa sareng lisan dina salilin dumadina teu cekap ku surti sareng teu kawadungkul namung kedah dibek sarengan ku ucap kukituna urang sasarengan buka ieu acara ku aosan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Salajengna urang sami-sami dangukeun sambutan ti kasepuhan rombongan calon pangantin pamegat keluarga besar ti Bapak Deden Komar Hermawan kali Ibu Nonong Khadijah numawi jauh dicucuk anggang diteang aya naonnya pamaksadan. Kukituna ka pangersa Bapak Undang Nur Ulum di sanggakeun wates. Kadintidinya simkuring teu hilap ngatur keunun ka pengatur laku pengantar acara anu parantos mafarinkeun waktos kanggo ngalaksanakeun dina acara seren sumerin kaduana atuh panginten simkuring ngatur keunun kana panampianana utamina ti keluarga besar
Bapak Arisanda kali Ibu Yusri, mugi-mugi penampian dicicipkan dan berkat. Oke, kalian hormat pengersa anu bedu maksad Bapak Chandra kali Ibu, utamina para keluarga, para sepuh, pini sepuh, para ulama, para juama, bagi kalarsan pengersa Bapak Nahi para sumpi, bagi sekedap di tebade asyar pengintinya, utamina bagi pengersa Bapak Deden Hermawan kali Ibu Nunu, utamina calon mempelai Muhammad Ridwan Hermawan kali Yurika Ayudia, insyaallah dina santen ye mugi Allah diberkahan berkahna kamu dua insan, mugi dina ngaramut rumah tangga cing sakinah mawadah tur warahmah. Simkulin kapeto kamu nyangakeun Muhammad Ridwan nyungkeun diistrikeun ditingkahkeun diijab kabulkeun dina ieu santen kalian disaksenan ku sadayana. Kahiji simkuring ngatur kenuhun oge nganyakeun silaturahim, mugi ieu silaturahim teh cing nyanak berkah kasadayana, berkah dunyana, berkah akhiratna. Kaduana paiten nyanakeun silaturahmi, katiluna bade nyanakeun silatul mali, oge kaopatna bade nyanakeun silaturahdi, oge kalimana nyanakeun silatul duha. Hadirin anu sami hadir, hormatin simkuring keluarga besar calon pengantin pamegat kersana Deden Komar Hermawan kali Ami Ibu Nunung Khadijah hormatin simkuring keluarga besar Bapak Ari Chandra miwah Ibu Yusi miwah rombongan hormatin simkuring para undangan sadayana anu sami hadir anu simkuring dihormat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngamulyakeun. Mangga urang sami-sami manjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah berkat kudrat sareng urat mantenna urang sadaya dina ieu saat tiasa hayu mumpulung dina kaayaan sehat wal afiat anu dimaksad sejak bade nyakseni akan pernikahanana anu disebut tadi nyaeta Cep Muhammad Ridwan Hermawan putrana Bapak Apih Deden Komar Hermawan ka sareng Ibu Amih Nunung Khadijah ka Neng Yuri Ayudika putri Bapak Ari Chandra kali Ibu Yusi Rahman. Mudah-mudahan ia acara dikabitu ka akhir aya dina bimbingan petunjuk oge ridna Allah Subhanahu wa taala. Tawakuk anu kasuhun bagi mapung kasadayana wiris sami simkuring oge ka papancenan kaing ka percantenan ti keluarga besar calon pangantin istri kadah ngadugikeun pamaksadan. Simkuring bade simpel wae mengingat waktu sareng situasi. Dupi anu kahiji ngahaturkeun nuhun kasadaya anu sumping wabil khusus ka keluarga besar calon pangantin pamegat parantos sumping dina waktosna kalayan hapunten tina panampian tepih tina kautamian kukituna tawakuk bae anu kasuhun. Salajengna simkuring teh nganuhunkeun deui ka sadayana anu hadir di ieu tempat kali nyuhunkeun doa. Mudah-mudahan upamitos di akadan aranyeuna sing lebet kana rumah tangi anu sakinah mawadah warohmah. Mudah-mudahan aranyeuna teh sing dipasihan turunan anu soleh tur solehah. Kalayan urang doakeun mudah-mudahan anjeuna teh nikahna anu awal sareng anu akhir. Kitu panginten pamaksadan simkuring moal dilami-lami da inti nama eta anu paling utami sanes kanten nama anu parantos dipasrahkeun ti sesepuh anu kusimkuring dipihormat disangakeun simkuring atas nami sepuhna calon pangantin istri nampi kalayan ngaturkeun jejak komuloh hukhoirun kasiro. Mudah-mudahan sing jantan amal kasehan oke ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing dicatat jantan amal ibadah kalian digentosan ku pahala oke ganjaran anu berlipat ganda. Para bapak ibu sadayana saksana sedilam dilami tak petugas bawah panpas ayah sate acan simkuring mundur hapunten sekali deui simkuring emut khusus ka almarhum akinane Yuri bereh anjena pupus tahun 2016 simkuring mohon doa anu ridho oge ikhlas kanggo ngaosakeun surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan sekaligus pesan simkuring wage guru simkuring almarhum Bapak Kiai Haji Dr. Andes Rahman Satika, mudah-mudahan anjeuna pupusna husnul khatimah
di tampiman Islamna di aku matakan di Nabi Muhammad bagi dia kenten ahli surga berbarokati Al-Quran Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki umidin. Ya kana budu wa ya kana sta'in ila sirata mustaqim. Sirata ladzina an'amta alaihim wa rahmatullahi wa barakatuh. Kupira sakitu kepi hatur. Hatur nuhun kasadayana. Hapun tentina sanes katan kekirangan kalepatan. Wallahu ma fiqil alfaqitori. Walakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bapak, para tamu sadayana.